Geulis deui ieu. Si aya. Heuh. Si aya, si aya apa Siti? Si Siti mah tilu kajulan ban ya mah mana buah. Oh, heuh aing ada mah nyana ieu. Gawe di Padang asana mah tah. Jauh amat di Padang. Bener sia. Heuh, aing budak. Lah, teu percaya aing nyana gawe di Padang jauh jasa meureun. Astaga, gawe di nasi Padang bocil. Oh, cai aing gawe di Padang atuh jauh jasa di Padang mah. Karti sih. Aduh. Aing hirup kieu jeung kieu mah moal bisa kawin aing ieu. Teu karak batu bisa diparende ini lah. Jadi bingung aing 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 parende ku awewe mah. Kumaha deui nya carana bisa diparende ku awewe. Eh bebeb. Naon sia bebeb bebeb ka aing? Pan aing ngawene sia meureun asa teu hargaan aing sih. Iraha bebe ni anak banget kos kadal ge. Sakieu aing ganteng na, kos Aliando masa diseruakeun kos kadal. Bung aing mah pokona mah aing kudu bebenean jeung sia aing mah. Hayang aing mah bebenean jeung kadal. Nyang sorangan sia mah teu meunang manggih awewe. Embe di dandanan ge bogoh. Makana jeung aing bebe ge bogoheun ka aing. Ih, bung amat aing bebenean jeung kadal salalana. Eh, jelekeun sia aing keng rek berubah ye. Siana ngomongna teu jelas. Jadi ngajebeng di banget sia. Si aya nya tuh udah udah udah. Kan nya montok lah. Kita kemana ya? Hareup. Di we di tengah ya. Teh duta gereta lah Ieu kene. bungna ka warung. Kawal mah. Kawal be kawal yang gulik sia. Hah, jajanan teh aing. Jajanan kira kiko jeung ieu mah permen lah. Wajib. Beungeut sia mah tampang-tampang boga duit. Si Acil, utama nama boga duit. Gila aing na makana disia-siakeun bae ku awewe eh. Tah, aya sih kan betah. Deh, telepon aing yuk. Kemana? Hareup. Eh, hareup mana? Eta. Ieu si Egi. Yuk. Alang sia. Duh, nah ayo lah, ini capek. Bisa tuh. Capek. Aduh. Astaga, ieu tisu komo meuli hiji acan. Maksud Meuli. Aneh. Kayak jus. Enggak. Hiji lah. Jus naon? Kan yuk. Eh, gelas plastik. Baskom. Astaga, es macem-macem banget. Plastik aduh ih, gelasna mah. Turun ini mulu aing. Emang sia nek naon dia masih bocil. Nek meuli cupang. Pasang naon? Jeung aduan. Emang kunaon cupang sia di imah sia pan loba sia. Pae, pararae. Meureun dia dihamilan bae ku sia meureun. Parae ge. Di ayo anterkeun aing isukan. Aing teu. Isukan apa ayeuna? Isukan. Heuh, geus. Aing isukan boga duit. Beraha duit? Eh, teu nyaho. Eta aing aing geus Di Aing sia mah kitu. Aing duit. Atuh minta kumaha sia? Sia ya eta awewe aing disebut kadal. Ayo tuh orang miskin ka ditu tuh. Yuk. Teng teng ka ditu. Pan rada mengganggu sih. Aing teh nganu kan. Tuh, tuh, tuh. Eh, sampeurkeun yuk. Ayo tuh, yuk, yuk. Ya lah si gendut nih. Geus masa aing duaan tah. Tuh kan bener bau bangke. Heeh. Woi nyang. Kunaon sia? Sial sia paling monyong-monyong bae. Atuh amun teu monyong naon atuh? Lain monyong aing mah. Cuman maju doang saeutik. Geus lah ganteng aing dek nanya yuk. Nanya naon? Jadi begigi. Astaga. Begini gendut. Aduh aing salah. Jadi monyong-monyong nyawa teh si Egi. Ngarujak teh gendut. Ngomong lain monyong, sial sia. Geus lah ganteng. Sia nyieun teh si Egi. Geus sia karabur sia lah. Pusing aing ngagenge sia. Potong cai sia. Sial sia gentong cai ngaladek aing bae. Yo, Neng. Bra. Goceng. Mahal amat. Ih, sia 2002 hiji. Geus kitu. Oh, kembali ada ge. Diajak acak deh, diajak acak deh. Oh, kembali anak. Astaga. Utang sia ka aing. Di eh sia. Ini hewa jasa aing asal muka HP ge. Sok every teh 19 detik. 19 detik. Naon mun ieu? Aduh. Sekolah mah teu dek asup-asup ieu. Ya. Kawana? Betas di warung ieu meuli es. Ka dieu di kola. Rek naon? Ka dieu bae diuk urang ngobrol. Laju nganta beungeut manyeun bae. Bosan aing digodaan budak bae. Serius ya? Enggak serius, bangun kagak tamat masih ya. Ih, henteu sebenarnya mah ieu. Lah, mendingan aing yang nayang daripada aing. Coba lah, potong jalan. Astaga, tapi masih ada dut, dut. Astaga, aing ketemu si Adi nyong nyong. Sana kemana sih emang dut? Ke panggil aing deui aing deui. Ih, Pan tadi aing geus ngomong, aing dengan si Egi. Aing sarua keur nian ayam bebek aing ieu. Bareng lah. Ayo tuh. Ayo, tapi adil. Gerak. Cuy, pan rada bau pandannya. Tuh, nya. Bau sia meureun di mana? Astaga, iya tanda-tanda ayam beb sia. Atuh jelas lah. Ayo. Sebenarnya naon ya? Kieu. Sebenarnya mah aing bogo ka sia ya. Wih, nembak, wih, nembak. Di, pan kitu sih. Kumaha tuh ngaranna perasaan mah tuh bisa dibohongan. Tapi aing mah yang jadi baturan bae, maafnya. Di Ku titipkan suara hati pada merpati terbang menembus rasa ini. Wow, wow. Bersuaramu datang padaku, tawarkan bunga. Wih, kita Takbir! Aku ingin sendiri. Action. Atuh makana. Astaga naga. Makan udah aing. Heeh. Perlu banyak isi aing. Jangan dicekelan bae tuh terus balik. Action. Itu mantap banget manyeun bae. Di. Yes. Wih, dia swing. Astaga. Astaga.